Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karwargi mitra Komdangu sadayana, alhamdulillah dina dengat ayeuna urang sadayana tiasa dipatepang dangukeun deui dina carita Tatar Sunda. Carita Tatar Sunda ieu sakumaha biasa didugikeun ku channel anu dipika meumeut ku urang sadayana. Dina dengat ayeuna urang sami-sami neraskeun hanca dongeng Sunda anu katunda. Kalebet dongeng heubeul anu judulna Enden Ratih Mandi Getih karangan Bapak M. Ganda Putra. Dina dinten ayeuna ieu dongeng Enden Ratih Mandi Getih teh lebet kana seri anu kalima. Sakumaha anu ka Bandungan dina seri anu salajengna hanca urang teh kapegat waktu dina mangsa medar alam kayaan alam ti peuting teh nya anu harita Raden Jayapraja diontrog ku gerombolan jalmi jahat si Parjana sareng Pamurjana teh oge Darius sareng batur-baturna. Tah kumaha lajengna ieu carita mangga urang sami-sami Bandungan ku sadayana, mudah-mudahan ieu dongeng janten landung pangbeberah kana manah kanggo urang sadayana. Mangga nyangakeun Enden Ratih Mandi Getih dina seri anu kalima. Nenyo dua kepercayaan anu dirubuhkeun ngan sakilat pisan Parjana luar biasa nafsu na dibarengan rasa heran ku kapinteran mantri polisi jeung juhara. Geuning ngabela diri na sarta terus nyerang nusukeun balatina kana dada Raden Jayapraja. Gerakan saeutik oge kalawan cepet miringkeun badana teu karana pindah tempat geus bisa ngagagalkeun serangan Parjana. Bari rikat nyodorkeun ruyungna satakar panaga ngarah dadana. Tapi barang Parjana nyaho seranganna gagal malah diserang. Manehna rikat luncat ka tukang rada kagigir bari bet nyudukeun deui balatina anu panjang. Cepet luar biasa ngarah beuteung. Mantri polisi ruas mani ngagebeg ku serangan tiba-tiba. Bari nyebetkeun ruyungna dipake nakis peso balati da manita bani gancang pisan. Tak alecang balatina ngapung Parjana ngagebeg leungeunna merengkel asa kompel. Tapi katujuh urang baturna Parjana tecicingeun terus ngabela pamimpinna ngarupakeun tanaga gabungan anu kuat luar biasa barang nyerang. Cahaya na bedog jeung balati ting burinyai ngagulung nyamberan mantri polisi jeung juhara anu geus ampir kawalahan bakat di kukurubut. Dina kaayaan kitu kadengi hadir teh sora budak lalaki anu keur ceurik nyegruk si horeng eta teh Raden Ungkara anu keur nyumput dita tadi dina rungkun enteh. Anjeunna ngaraos ngenes jeung baluas barang ningali mulih dinu amengan uninga yen ramakna keur diraponan ku puluh-puluh jelema jahat. Tapi anjeunna teu bisa majar kumaha terus nyumput bari nyaksian karamakna anu nuju bitokama. Katembung anjeunna ruwaseun mastakana bari nangis, ngararowosan mastakana bari nangis dina ngenes utacan bisa ngabela karamakna dumeh masih keneh murang kali. Leuwih-leuwih anjeunna nangis bari sasambat dina rungkun bari rama barang ramakna katinggal kadesek. Aduh ama saurna bari rambisak kisocana. Bari tipe bereket nahan nafsu barang ningali ramakna jeung juhara geus teu bisa peta pananganna geus ditalikung ka tukang. Bener teu salah sanajan Jayapraja mati-matian ngabela salirana tapi kekuat teu burung katalikung teu berdaya bubuhan musuhna henteu saimbang nya kitu di juhara leungeunna ngaplek hampir sapat. Cokot anak pamajikanana bawa ka dieu buru-buru. Cek Parjana marentah ka batur-baturna bangun anu ambek. Neng Hatimah anu ti tadi keneh keur nangis bari ngeukepan Neng Lasmini jeung teu kendat sasambat ningali karakana anu keur dikurubut ku nu jahat.
Anjeunna ngagebeg terus cengkak. Rek naon sia ka dieu jahanam? Lain manusia sia mah setan. Saurna bendu barang ningali kanu datang arasup ka bumi. Tong loba omong. Tembana bari karowok. Harita teh pandangan ditewak terus diseret keluar. Neng Lasmini nangis gogoakan nya kitu deui neng hati mah. Nangtung sia didinya, cek si Darius bari ngajongklokeun karakana anu geus meunang nalikung. Hutang pati kudu dibayar pati euy. Rasakeun ku sia, cek Parjana bari nyabut balati panjangna bari teu tetapas di kejos. Aduh, Kubra juhara rubuh sarta ngalepaskeun nyawa dadana parat hadda teh ku balati. Reet si Parjana teh ka Raden Jayapraja ulibad halida teh kagigireunana bari teu kanyahoa. Ku jiwa gabras Allahu Akbar. Rumpuyu gubrak Raden Jayapraja rubuh. Sukma ninggalkeun kurungan raga paturai jeung nyawa. Balati harten nuwak kana kekemplong bari tembus kana jajantung. Jerit neng hati mah ngajerit bari ngarontok karakana. Tapi karawok si Parjana ditewak ditongtak rambutna. Kurang ajar sia ngaributkeun. Basana teh bari habok habok. Rumpuyuk neng hati mah teh ngarumpuyuk terus dijejek. Gubrak nindihan rakana nu geus jadi layon teu menyat deui. Ari murang kalih nyaeta neng Lasmini gogoakan tepi ka karawok ku si Parjana ditewak. Barang rek ditojos ku balati ngadak-ngadak rei manehna boga rasa karunya. Budak geulis euy, urang piara lebar. Kumaha Pak? Satuju teu? Cek si Parjana bari ngareret harit ka ketua nanya eta Pamurjana. Bener euy. Dewek boga budak awewe di imah nyaeta si Parida. Geus urang hijikeun. Hayu baralik kabeh. Geus beres euy ayeuna mah. Cek Pamurjana terus arindit didinya. Perwargi mitra kaum dangu sadayana, harita teh Pamurjana marentah deui ka si Parjana. Angku Parjana, keur iba turun anak dewek euy si Parida. Pamurjana nitah mangku neng Lasmini bari seuri. Utang pati geus dibayar euy ku pati deui. Terus manehna teh arindit mani ngabrul diiringkeun ku anak buahna. Teka tepi ku pikir, teka hontal ku kira-kira kumaha parawasanana budak anu ngaranna Raden Ungkara harita nyaksian ti mimiti nepi ka beakna eta kajadian, nepi ka ditelasan pisan ibu ramana. Malah katingali yen rayina oge di barawa Ungkara leng teu emut nyang saya dina rungkun enteh harita teh. Tapi ras anjeuna emut deui barang kageureuwahkeun ku gorombolan anu rek baralik ngaliwat kacaketeunana pisan. Da cacakan teu nyempod kana rungkun enteh matang tu kanyahoan ku Pamurjana anu leumpang panghareupeuna.
Ayun nama urang motong jalan ti Cibarengkok anu kakenca euy. Ceuk pamurjana bari reg eureun heula ngatretkeun kayu api nyeungeut rokokna nu geus nyempil dina bibirna. Ku katretna kayu api Ungkara beuki ngahep-hep nyumput, tapi ari socana mameletet ningali kana beungeutna pamurjana anu kacaangan ku hurungna kayu api. Sartra breh ku anjeunna katingali beungeut murjana teh tur sidik kana rupana. Malah cedakna tapak bedog anu ngajepat dina tarangna oge katingalieun. Lumayan indung bapa aing, ceuk galihna. Bari neuteub karayina Neng Lasmini nu dipangku ku Parjana masih keneh nangis. Gus, tebeh, gandeng, tebeh, tung jerik, sieun, sia jurig, ceuk Parjana ngupahan ka Neng Lasmini nu ditangkep harita teh. Den Ungkara teu weleh neuteub karayina di barung ku Cisoca teu puguh nya mamanahan. Rek ngabela tacan kaduga ngan saukur lewa-lewe nangis sarta barang gorombolanana katingal katimbang geus jauh. Anjeunna cengkat tina deregdeg hate lumpat gabrug. Ari teh layon ibu sareng layon ramana teh dirangkolan. Aduh, mama, ibu, teu sangka teuing yen mama jeung ibu teh dugi kapupus geuning. Blu. Anjeunna teh nyuuh sasambat nyuksruk kana layon rama murubut bijil Cisoca nangisna kanyerian. Mama, ibu, sembaheun abdi. Teu nyangka sacango rambut yen bakal enggal ngantunkeun mama teh. Bet geuning rupi nu tega. Aduh mama, ibu, kasaha atuh abdi teh nya kudu muntang. Tempat nitipkeunnya diri salintang ka mama sareng ka ibu anu meheman ka abdi kari-kari ayeuna geus ngantunkeun jeung moal papendak deui. Den Ungkara ngaguk-guk nangis ngagalento rama jeung ibuna anu geus teu walakaya. Duh Gusti nu Maha Suci nu Maha Agung, kasaha nya neda tulung atuh pan ibu mama geus lastari. Atambah Lasmini ge dibawa. Duh Lasmini, akang hampura. Sanes tega atawa teu hayang bela. Ngan diri teh tacan kaduga keur nyang hareupan bahaya. Duh, da puguh akang teh tacan kawasa henteu boga pangawasa. Tapi barang keur jongjo nangis anjeunna kaget jeung ngagebeg. Dumeh ngadangu sora anu ting perepet ting poropot kawas sora jalma anu ngadurukan. Sata barang Ungkara ngareret kana sora anu ting poropot anjeunna ngalenyap baka ting kureuwas yen dapur bumi na geus hurung ngagugudag. Ya Allah, Gusti nu Maha Suci, aya teu kapalang jahatnya moal salah diduru kudu garelo jahanam. Saur Ungkara bari cengkat ngangres meureun panggalihna. Teu sangka betutumpuran ibu rama jadi korban. Manah sedih ningali bumi kahuruan. Sasat ngan sakotret kayu api pisan ibu jeung ramana katutraina leungit musnah anjeunna sabatang kara. Lamun sarupa kieu mah aing kapaksa kudu kabur ninggalkeun ieu patempatan saperkara nyingkahan bahaya. Sajabana aing kudu neangan dangka pikeun bebela jeung aing sumpah ka pangeran mang maleskeun ka nyeri nu jadi indung bapa aing tacan genah pipikiran aing.
Kitu sumpahna Den Ungkara teh bakatimku nafsu soca narutret kana layon ibu ramakna jeung ka bumi na anu hurung kulantaran diduru ku gorombolan samemeh inditna. Geus kitu mah solongkrong Den Ungkara nyaketan kana layon brak tepak deku bari sasauran dumareuda dibarengan ku Cisoca. Mama ibu abdi nedapi pidoana sing hasil maksud tina males pati ka jalma nu jahil dengki. Saur Ungkara bari pananganna ngusiwal muka balati panjang nu masih keneh ngagantung dina cangkeng layon ramakna. Lumayan pikeun jimat, saur Ungkara bari nyelapkeun balati menang nyandak tina layon ramakna sarta geus kitu teu talangke bakat ku sieun deregdeg. Anjeunna kabur dibarengan ku sedih ngantunkeun layon ibu ramakna nu lamokot ku getih. Samar-samar kacaangan ku gedurna seuneu nu keur meakeun bumina. Den Ungkara angkatna ti buburanjat bari henteu weleh lumpat ke sangoprot luut leet. Angkat teu puguh tujuan ngan sakadar bahaya nu disingkahan. Teu kungsi lila antarana kadenge sorakoh koal mani rame dititirkeun patembalan di mana-mana nongtrongkeun taya kendatna disusul ku ributna sora jalma ting corowo. Kahuruan! Kahuruan! Basa namani ribut. Guyur ibur jadi genyeleng salalembur jalma-jalma mani ubiag ting berebat maruru ka bumina mantri polisi juh cih marere partulungan mareuman seuneu nu keur muntab-muntab ngagedean maklum bumi gede atuh hese beakna. Tapi jalma-jalma teu cicingeun warur nyeblok-nyeblokkeun cai saember taya eureuna bari blug-blug ninggang-ninggangkeun tengkal cau kana seuneu hurung ting dorok-dok sora nu ngarubuh-rubuhkeun tihang imahna. Jalma-jalma ribut jeung rikat narulungan saakalna. Tapi di antara jalma-jalma nu keur sakitu pahibutna gorowok sora jalma di belah wetan. Aduh, tolongan euy, buru-buru ieu juragan mantri sareng istrina kunaon. Aduh Gusti, tulungan. Ku ngadenge nu menta tulung rog jelema-jelema nyalampeurkeun paboro-boro bari istighfar dibarungan ku kareuwa sarta bengong molotot mata simeuteun kabeh bugbeg ngagarebeg barang sidik ka mantri polisi jeung ka istrina nu geus jadi korban nya kitu deui ku mayitna juhara nu aya di dinya. Ya Allah Gusti, juragan mantri katut garwana jadi korban. Astagfirullahaladzim, na kusaha atuh ieu teh? Tong make kusaha saha heula, anggur tulungan buru-buru, hayo angkat kusaraya bawa ka imah. Cek salah saurang nu jadi kokolot na hatena gempeur jung sawareh buru-buru lapor ka kecamatan Cikembar harita teh ngarentahkeun deui kanu araya di dinya. Teu talangke regeyeng layon nu teu teh dibarawa ka imah tatanggana nu kaayaan anggang maklum bumina mantri polisi teh nenggang jauh ka tatangga. Layon-layon geus digolerkeun di salah sahiji tepas dijajarkeun bari pada mariksa ku tatu-tatuna digulang gaper. Aduh, ieu mah tapak ojosan balati kabeh oge. Gusti nya lain manusanya cek nama mariksa bari teu waleh istighfar jeung gogodeg ngarembeng pinuh Cipanon. Tapi istrina mah eueuh tatuna euy jeung siga haneut keneh deui boa-boa can pupus ieu mah. Cek salah saurang nu mariksa bari neges-neges kana raraina neng hati mah harita teh.
Para wargi mitra kaum dangu sadayana, urang rehat adalah sakedapnya dina dinten ayeuna mangga nuju ngagarap dongeng dan ratih mandi getih dina seri anu kalima. Mudah-mudahan sekali deui ieu dongeng teh katampi kalayan kabingahan margi salah sawios dongeng heubeul nya. Dongeng heubeul ya, dongeng kapungkur. Mudah-mudahan we urang-urangkeun katineung ku medar dongeng-dongeng anu heubeul nya. Wilujeng wayah ka Pak Prabu Arjuna bagi ka Mama El Hatman ka Teh Rita Damayanti di Cilengkang anu mikalanda rupina kana dongeng dan ratih mandi getih. Lajeng ka Yani bagi ka Teh Rita Ersih ka Ibu Dr. Yulinda Belia oge wilujeng ngadangukeun ka Teh Mutia Wangsi. Lajeng ka SDF channel hapunten nu kasuhun mangga aya nuju medar dongeng-dongengnya salian ti dongeng sadeup mah di pajajaran oge nuju di pedar dongeng sanes oge di pedar ku Mang Aa oge Teh Linda Imut, Teh Iom Puspa, Mang Udan, Kang Setia Budi, Bapak Taryo, Teh Tami Malihah. Lajeng Bapak Won, Teh Esther Adelaide, Pak Yayan Sopyan, Pak Bu Enji, Pak Ikno, rumah damang Pak Ikno. Pak Unu, sadayana we. Pak Agus Somantri, sadayana mudah-mudahan sehatnya. Adangukeun dongeng den ratih mandi getih dina seri anu ka-5 ieu. Supados teu nyang kolong ting kana waktos mangga urang sami-sami bandungan deui ku sadayana ieu terasan dongeng. Mangga wilujeng ngadangukeun. Tetela can pupus istri nama bisa jadi teu emut wungkul cing saha nu boga minyak kolonyo mun eueuh mah naon we atuh bawang-bawang ka dieu. Heeh, ieu aya ieu cek nu boga imah bari ngasongkeun minyak kolonyo sarta teu talangke terus diseuseukeun kana pangambungna hati mah bener. Neng hati mah teu pupus ngan saukur teu eling ku jalan di babuk wungkul ku gagang bedog kana mamarasna pisan anu disangkana ku pamurjana mah geus pupus bae nyi hati mah teh. Ku pada digulang gaper jeung hayuh di kopiok kana sarta di minyak heungitan bray sacana neng hati mah teh beuntak sarta lalaunan ras emut rasana aya dina pangimpenan barang geus emut pisan kana sagala kajadian anu geus karandapan ku anjeunna segruk neng hati mah teh ceurik sasambat karakana nu geus jadi layon nu ngagoler gigireunana. Barang keur kitu gurudug mobil polisi jeung juragan camat anu ngahaja ngabuktikeun eta kajadian ku jalan geus kalaporan sarta teu talangke juragan camat ka teu polisi ngayakeun pamariksaan sakumaha mistina ka para korban dibarung ku pada ngalucurkeun cisoca ningali kadua korban tina bakati ngaraos watir jeung pada tibelat ka mantri polisi teu dianti Raden Jaya Praja anu geus jadi korban ku kalakuan jalma jahat kulantaran ngabela bangsana jeung nagara kapuk bebeneran. Henteu panjang lebar ditetek kumaha papariksaan anu wajib ngeunaan eta kajadian kata Mbah teu kudu hese neangan katerangan lantaran geus cukup ku katerangan ti neng hati mah anu ngajelaskeun ti mimiti nulungan juhara nepi kana kajadian harita kacaritakeun dina isukna kadua korban geus dimakamkeun di kuburan Cikembar nu teu jauh di sisi jalan gede beulah kenca. Juragan mantri polisi dimakamkeun make kahormatan katentaraan kalawan make tembakan-tembakan senjata api jeung diluuhan atawa disaksian ku para pangagung katentaraan jeung ti kapolisian daerah satempat. Malah bupati wadana-wadana katut instansi sejana oge pada ngaluuhan dina waktu pamakaman teh.
Pemakaman geus beres disusul ku kasedihan masyarakat Cikembar jeung Cibarengkok. Tina ku pada terbelat ka Raden Jayapraja hiji pamimpin anu jujur jeung adil. Nyaah asih kasasama. Ayeuna tinggal asmana nu seungit taya kendatna. Sabab pupusna sampurna kalawan ninggalkeun jasa bela bangsa jeung nagara diganti ku sepi jempling tina kaayaan zaman. Masyarakat di Cikembar humandeuar rasa keung pinuh ku rasa kasieun. Dina hiji peuting sanggeus aya peristiwa kajadian ngeunaan pupusna Raden Jayapraja neng Hatimah anu geus teu boga rumah tangga kapaksa calikna ikeun saheula anaan di bumi na Juragan Camat di Cikembar. Tapi sanajan kitu tetep neng Hatimah teh ngaraos teu sugema unggal poe da meunangan ngahuleng jentueuh tarapati sasauran. Malah dina peuting eta Hatimah teu pisan palai kulem dina ngagoler di pangkulemanana oge ari emutanna teu weleh ngalayang kana sagala kajadian anu geus karandapan ku anjeunna dina hiji peuting anu terakhir. Salirana karasa leuleus lesu taya tangan pangawasa ku seueur teuing lamunan anu napuk kana galihna. Cus-cos emut karakana manehna ngarasa tibelat. Leuwih gegebegan mi emut ka putra anu geus musnah teu puguh kumaha nasibna. Ya Allah anu kawasa. Mugi Gusti nang tayungan sareng masihan kakiatan ka abdi anu prihatin. Sareng dimarana aripun anak sadayana. Duh Gusti nadapi tulung abdi. Kitu sasambatna dina gerentas namanah neng Hatimah. Pinuh napu kabingung emut ka putrana anu dua. Dikamanakeun atuh anak aing teh dua anak. Si jahanam dipaehan kitu atawa kumaha. Toba ka pangeran kudu kumaha abdi. Kang Mantri mugi-mugi salira sing ditarima iman dihampura dosa kalawan kenging tempat anu sampurna dirahmat ku pangeran sareng mugi abdi doakeun ku apa ti kalanggengan sing aya dina kakiatan nggoning dina katenggara jeung muga-muga barudak lamun teh mah harirup keneh sing gancang dipanggihkeun deui. Neng Hatimah hari teh batina teu weleh ngaleungis dibarengan ku Cisosa sing curucud mentas damis. Manah ngangres ngenes emut kanasib salira anu tunggara tiba-tiba dikantun kurakana katut putrana padanya orang bahaya anu teu disangka-sangka. Sarta ras deui Hatimah teh emut deui kana kasauran rakana dina samemeh pupusna. Yeun pati teh tara kanyahoan datangna. Nya teu salah kasauran apana teh. Itu cek gerentas hatena neng Hatimah. Malah waktosna parwargi mitra kaum dan sadayana parantos sep. Cek urang tunda heula ieu dongeng Den Ratih Mandi Getih dina seri anu kalima ieu. Insyaallah masih keneh hancaeun nya kanggo urang sadayana. Sakitu nu tiasa kapihatur dina danget ayeuna hapunten nu kasuhun leujeung kantun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.